Pak, punten, nyuhunkeun tanda tanganna pikeun formulir pemeliharaan database nya. Punten. Nya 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 nya. Mohon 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 mohon. Sok we di dinya sok. Aing memang ngajagaan database rahasia. Ari komputer mah lemot kieu. Jaba make Windows XP keneh anjing. Asan keneh warnet lembur aing asaannya. Maneh kelahiran tahun sabaraha? Abi tahun 99, Pak. Oh, ngora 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 ngora. Bapak mah di gedung ieu baheula kebon keneh ge tos lahir. Maneh mah moal moal apal, moal moal moal. Mohon, Pak. Maneh tos terang can kamari teh aya hacker nu rek ngabobol database rahasia nu di dieu. Ku bapa dicegah we. Sebaiknya jangan ngebobol dikitukeun. Anger tapi na dibobol keneh, aduh. Atuh piraku we nu kitu dicegahna diperingati, araneh aing kana generasi boomer modelan kieu. Tapi punten, Pak, sateuacanna ari sandina kuat mah jeung make software nu khusus mah sigana moal, Pak, moal matak bisaeun. Ye entos puguh aplikasina ge pan khusus na ngadownload na Google. Atuh kumaha teu jebolna, softwarena ge make bajakan aing. Tapi punten, Pak, ari filena make sandi tapi nakannya. Atuh make sandina ge tong nyaon sasaha pan. Ieu mah ka maneh we bapa mah. Sandina ge kuat pisan. Yo sandina admin 1 2 3 4 5. Sok teu kuat kumaha. Ing, kuatan keneh sandi wifi tetangga aing.